Haji Akbar simbolnya orang Radepon dengan rojak sang makmur. Orang suka sawala kanoi dengan kosnya kalau marah nanya gere lama punya cikai kalau muka laka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil ahad al-fardhi samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa alim ala ruhi sayyidina muhammadin fil arwah wa ala jasadi fil ajad wa ala kubrihi fil kubur wa ala li wa sabihi wa sallim amma ba'du. Faya ayuhal hadirun itaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Siap kompak sadayana siap. Salatullah salamullah ala Taha Rasulullah. Salatullah ala Yasin. Si ibu-ibu hela, ibu-ibu hela, bapak-bapak kekuakan ngiringan. Siap ibu-ibu siap. Satu, dua, tiga. Salatullah salam ala Toha Rasulillah. Salatullah salam ala Yasin Habibillah. Bapak-bapak salatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Kompak sadayana upami dibacakan ayat suci Al-Qur'an waler Allah. Ku abdi dipasihan kode. Dikia ya Pak Ibu sadayana. Allah pecahkan. Allah. Nah, salagi masih keneh ngabeber tong waka eureun. Siap? Ya. Siap? Ya. Janji? Janji. Tos kieu kakara eureun. Bismillahirrahmanirrahim. Ayah nu eureun di dinya encan dikepulkeun. Oh, ngap?
Ungap. Aya nu maot henteu. Lamun aya nu maot proyek ustad setempat. Proyek. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalerasan nepangkeun ka sadayana alim ulama, ustad, ustazah, sadayana tokoh termasuk aparatur pemerintah, nepangkeun pribados ieu grup cepot bersolawat sareng cepot ngeband, kalerasan kolaborasi sareng ngaos sareng tausiah. Mudah-mudahan kuwasilah ieu aya ngaji ieu jadi kabagjaan keur urang sadayana. Amin. Sabab lamun acara ngaji hungkul jaman ayeuna mah loba nunut. Da kurang-kurangna hibur, ayeuna mah ceramah teu ngabodor teu rame teh teulak. Bantuan atuh. Tapi alhamdulillah di dieu mah luar biasa kak. Cidak seueur pisan sagala ayana. Urang papayan, ibu-ibu, aya anak-anak, bapak-bapak, aki-aki, nini-nini, anu nunutan, anu perem, araya, iya araya, sakali deui, aki-aki, nini-nini, cai kopi. Hampura panitia. Iya mah lain protes merenya. Oh. Mudah-mudahan panitia henteu budeg. Aya cikopina aya. Aya mana? Mudah-mudahan ieu jadi kabagjaan kanggo urang sadayana. Amin. Naon sababna? Aya jaminan Pak ti Kanjeng Nabi. Sing saha jalma anu init ngalengkahkeun kadua kakina kana tempat pangajian. Baninta qala liyata'ala ma ilman gufira lahu ma taqaddama min dambi. Sing saha jalma anu daek ngalengkahkeun kadua kakina kana tempat pangajian. Sing saha jalma anu ngalengkahkeun kadua sampeanana kana tempat pangaosan gupiro lahu mata kodama min dambih dihampura dosa na anu lalu. Alhamdulillah iya geningan anu kaduana man salaka torikon yaltami sufihi ilman sahalallahu lahu torikon ilal jannah. Iya sing saha jalma anu daek init meniti neangan nyuprih arek hasil jeung teu hasil, nu penting mah daek angkat daek calik. Saur Kanjeng Nabi digampangkeun ke di akhirat pikeun asup kana lawang sur. Alhamdulillah hoyong lebet ka surga hoyong. Serius hoyong. Sedengkeun saur Kanjeng Nabi la ilaha illallah miftahul jannah. Ari kalimat la ilaha illallah teh eta teh kuncina keur asup kana surga. Urang sasarengan sadayana la ilaha illallah la ilaha terus la la ilaha Muhammadur Rasul. Pak Nabi Musa munajat ka Gusti, Gusti pasihan abdi kalimat, kusabab kalimat eta lamun dibaca ku abdi, abdi dari lebetkeun ka jalmi-jalmi anu spesial, anu utama, anu sangat luar biasa. Saur Allah kumaha Pak ka Nabi Musa, Nabi Musa teh kalimullah, Musa bacakeun wae kalimat la ilaha il. Saur Allah teu pati-pati aya hiji jalma anu daek maca kalimat la ilaha il.
kecuali eta jalma dimulyakeun, diagungkeun, dispesialkeun ku Allah. Alhamdulillah. Kaingan atuh urang sadayana, lamun mah aya nu maot teweleh maca la ilaha illallah disebut tahlil. Aya di dieu anu teu meunangkeun tahlilan aya? Saha jelema namana? Ayat aya? Aya? Proyek dewek eta teh jeung teu meunangkeun. Kitu tah anu kaduana, ieu kaleresan tasakur bini mah ieu kitanan. Saha namina teh ieu teh Muhammad ARZHANKAATHAR eta we pokona mah. Aduh hese ieu saha nu mere ngaranna akina kitu. Tos pamugi ku wasilah ieu urang pangaosan plus engke ditutup ku cepot ngahibur urang sadayana. Tepuk tangan. Makana bilih aya anu hoyong hiburan, buru-buru sumpingan Bapak Oi. Siapa Oi? Siap? Oh, ini penggemarnya Iwan Fales. Siap sadayana siap. Bisi aya nini-nini nu arek kawin deui, buru-buru datangan ka Bapak Oi. Siap sadayana siap. Tah geningan atos kompak sadayana. Bu, punten-punten sadayana, bikin satu fenomenal sangat luar biasa. Nyuhunkeun tati sadayana, wios nyuhunkeun tati. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Angkatkeun panangan sadayana, pamugi anu nunjuk teu damang lahir sareng batin didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bisi aya nu hayang jeung boga cita-cita sing laksana. Amin. Atuh budak urang sadayana, turunan urang sadayana sing soleh sareng soleha. Amin. Atuh bapak-bapak nu hayang nyanung mudah-mudahan laksana. Nah, si ibu aya nu arek nyebut amin teu jadi geus salawat. Siap sadayana angkat panangana. Ya Nabi salam. Sadayana. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah. Anu nyeunak handphone hurung teu. Asrafan kandung cihajar biwujudil Mustafa Ahmad wali ahli kauni usud wa sururun qad tajadad. Allah. Marhaban ya nuran, marhaban. Eho nyuhun eho salit. Aban jadal Husaini, marhaban, marhaban. Allah marhaban ya nuran. Rasulullah
ijabah mugi Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam marhaba dan rahmat ke abdi sadayana ya Allah. Allahu sallallahu alaihi wasallam. Rabbi faghfir li ya Allah bi barakati ya Allah Rabbi faghfir li dhunubi bi barakatin hadi Muhammad ya Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Kana panangan usapkeun kana salira sadayana. Alhamdulillah hatur nuhun mangga calik deui ka sadayana. Pamugi ku ieu wasilah khususna si Aa anu kasep sareng keluarga besarna sing dipinuhan dina sugrianing perkarana ku rahmat Allah amin. Tah kikiaan teh soalna ieu teh henteu cuma-cuma. Ieu teh seep kita ngaluarkeun biaya artos nya make duit. Urang tata anu ngamera duit. Siap siap siap. Ngadamel tenda. Ngadamel panggung. Ngonang dalang nu ngamera atuh Kang Son nu ceramah jelema tah ieu teh mudah-mudahan abdi sumping ka ieu sadayana teu aya sanes jauh di jungjung angang pinggeong sajauh-jauh ti Bandung ti Jelagong ieu teh teu aya sanes abdi teh jauh-jauh ka dieu teh hayang meunang amplop. Emang ieu teh beungeut-beungeut kencleng gitu Bu. Abdi juga kencleng. Lain menang amplop, menang amal. Gitu ta. Kenging naon Bu? Amplop deui, amplop deui. Tah lamun abdi tos menang amal, biasana mah sok menang duit. Eta ku duit deui, duit deui. Menang dulur. Kan ieu teh tuh jadi wargi sadayana Pak Owi, Pak Haji tuh alhamdulillah jadi cepot ayeuna mah. Doakeun Pak Haji. Pak Haji oi sing panjang yuswana, sing panjang umur, amin. Sing tepikeun ka poe kiamah, amin. Batur geus mararaot tinggal manehanna we sorangan. Culang cileung saha ngukurkeun. Kartos Pak Owi. Bade. Moal. Tah kitu, lamun tos menang dulur, tah kakara balik nama menang duit. Eta ku duit deui, duit deui. Doa. Kitu tah. Tapi da yeuh Pak sia. Da ibu-ibu mah da teu weleh ti duit jaman ayeuna mah leres Bu. Melitium make meser acuk make melkolor make jajan budak make Pak pake duit ieu paingan loba salah ki anu maot ti heula da gara-gara na teh emak-emak teu weleh wae duit da duit jung duit leres mah naon sababna atuh Pak emutkeun biaya budak pake duit sagala sakola pake duit eta meser tiung ieu anu di Ararango eta teh make duit tapi katingali nu can lunas mah nyengsol keun bae tong dicabakeun bae jeung diomekeun keun bae tos kitu leres Bu sagala rupa hirup teh make duit leres Bu
tong boboraah sing tarik bu meh kadengeun yo bu sing tarik meh kadengeun ku salaki dabongan salaki teh da nyaah ka pamajikanna teh eleh ku biaya nguseup bener bu aya di dieu nusok nguseup aya mana jelemana bu asih cepot leres bu da sadayana ge make du ih tong bobora hirup tiung jajan biaya hirup dan lain-lain bahkan maut oge butuh duh tuh siahnya saksikan pak ustad urang dia masih namun mautnya butuh duh ruang kemak duit tong putaneh di ruang mak lain mung didoakan di dia lamun ayah nu maut iya jeng naon surah seri iya duit jadi alim didoakan mun maot tadi sana naon ngagorowok pangtarikna duit oh. Ibu geningan iya siah bagja wios iya abi ngadongeng wios punten dina kitab durotu nasihin sakabeh jalma anu datang gek dina tempat pengajian bahkan anu jauh tuh cineten di ditu di seberang itu tuh balong araya kade tekenging aruihnya dina kitab durotu nasihin malaikat nyabutan ngumpulkan dosa na jalma anu hadir dina tempat pengajian alhamdulillah berarti anu hadir ka dieu tempat kamari teh geus nyarekan salaki geus ngagogoreng salaki geus jubras-jubris ka salaki barokah ini tanah pangaji malaikat ayeuna dosana dicabut dikumpulkeun dikarungan digemol belenyeng ka laut dialungkeun ka laut laut nolak embung belenyeng ka gunung gunung ngobrol embung narima dosana orang lemur naon ieu teh cibolang atuh berarti tukang ulin kabeh nya aya cibolangna aya mana oh iya cibolangna sok ngurek biasa namanya ngabergedahkeun balong tos ibu eta kumaha gunung nolak laut nolak sakabeh perkara nolak dialungkeun eta dosana akhirna eta malaikat cinekul diharepeun jalan dina deket tukang jualan basreng aya tukang jualan basreng aya cik pariksa aya teu malaikat dirinya bari udud kulang jentul iya dosana jalma anu ngaji rek dialungkeun ka mana iya bingung gunung nolak laut nolak kabeh tatangkala nolak elah kadalah ngaji can beres jol kulunu aya anu bal tah sia dibelewerkeun dibaledukeun dosa jelema kabeh anu hadir kana tempat ka pangajian ka jelma anu balik ti heula pangajian can beres cing saya nu balik aya jig mere dosa simang cepot jeung dalang-dalang mah jig mere dosa Pak Haji Oi aya nu bade uih bade naha moal sieun acan beres lanjutkeun iya ya punten jawab Pak waler Pak sadayana hoyong gaduh murang kalih anu soleh bu hoyong gaduh murang kalih anu soleha anu bagja hirupna teh hoyong eta kumaula ejeng berbakti kanu inung ejeng bab hoyong hiji syaratna aya riwayat Pak di Kuningan aya santri anu ngangkat ka ditu tuh kuramana dianterkeun dijajab ka Sayyidina Khalil Bangkalan Madura diabringkeun ka ditu ku keluargana singkat cerita teh sumping ka Madura tepang sareng Mama Bangkalan Mama nyangakeun nitip murang kalih seuna dididik agama uteukna tur dididik akhlakna supaya sae alhamdulillah cik ari di dieu ari nitipkeun budak ngaji sok sumping ka guruna tara astagfirullahaladzim arek barokah kumaha ilmu dijajabkeun ogehan hanteu da baheula mah bari ngagusur doma bari ngagiwing hayam bari ngamangul beas ari ayeuna aya nu kitu aya alah paingan ustadna di dieu mah kuru
anu nitipkeun ngajina teu datang-datang acan komo lamun bari mangul beas ngajingjing hayam ngagusur dom. Eueuh arek barokah kumaha eta anakna? Bu punten. Tos sekian lama ibu jeung Ramana bu tos uih nitipkeun masantren sumping deui ka Badura. Singkatna kumaha? Mama, manawi diwidian murang kalih abdi bade dicandak uih ka Kuningan kusabab masyarakat butuh ku elmu. Manawi diwidian saur mama Bangkalan saha senengaran budak teh? Sobari mama. Lah sia meureun salah nitipkeun lain ka dieu. Mama abdi teh jeung bojo malahan jeung tatangga ngabring abdi ka dieu waktu sarita ngajajab. Saha sedangarana sobari aing macan pernah ngawuruk ngaran budak eta bu sing horeng kumaha ceurik indung jeung bapakna di dina longloseran mama da abdi teh teu lepat nitipkeun ka dieu ka pasantren ka mama bahkan mama anu nampina tiba-tiba aya lurah santri bu anu sumping noel ka mama Bangkalan ka Sehuna Khalil mama manawi leres da dina catatan pasantren santri-santri anu lebet dititipkeun teu aya nami sobari ngan aya hiji pamuda ngan cicingna di leuweung di gunung osok ngangon doma ngan eceuk orang Jawa mah doma teh disebut wedus kitu tah makana lamun aya wedus koe nah berarti doma sia kitu tah kumaha singkatna cicik atuh sana buru celukan ka ditu teang ka leuweung panggil ka dia geroan ku santrina dijemput ka ditu ka leuweung sing horeng pak aya pemuda anu kacida gondrong buukna salirana yeuh mani begal acukna gusti mani ke cumpang camping tapi masih keneh bisa dipake sholat masah keneh eta mah pas kurunyung ka pasantren koceak inung jeung bapak nak mama iyuh sana murang kali abdi teh kumaha mama Bangkalan pak alah sia cilaka iya budak dianterkeun ku kolotna sana ngaji sana masantren sana pinuh utekna ku ilmu sana pinuh akhlakna ku akhlakul karimah anu mulia iya teu ngaji acan ditaros ku mama Bangkalan punten ningal ka dieu bu ditaros ujang saha senanami teh sobari mama naha ari hidep teu ngaji da saur mama tipayun heung sena ujang ditarima anjeun ngaji di dieu wayahna tong hayang wakabaliknya wayahna urus wedoma sing lalin oh. Sugan mama tos nyarios kitu sing lalin tuh teh wayahna tos ngangon uih deui ngaji henteu nya abdi teh di ditu we calik di leuweung terus kumaha seuna hirep-hidep sare abdi ngadamel saung-saung nyaung-nyaung di leuweung terus atuh ari hidep dahar kumaha abdi naon wae anu aya di leuweung beubeutian ejeung pucuk-pucukan lah kadalah sia sabaraha taun ujang hidep eta ngangon doma mama pamit telepat mah abdi teh seunah 12 taun alah siah mah santren 12 taun sapinah sisi wae mah apal jurumiah mah katalar fatul muin mah apal kitab-kitab anu keur dasar santri ararapal ari ieu can pernah ngaji salamar-lamar acan can pernah dididik alif-alifan acan kalakah ngurus dong tong bari molotot atuh yeuh kumaha saur mama Bangkalan wayahna atuh mah bapak ieu budak tong waka diajak heula uih nginep heula sawengi wengina mama Bangkalan lungsur ti pasantren ka laut nyiup cai laut isuk-isukna sabada salat duha dikempelkeun ramana ejeng ujang sobari sok sena apa macali mangga sena anu bade ngajemput wargi-wargina sama saksian sok atuh sena ujang sobari cali hidep sok sena cali sena mangga bae eueuh kopi ge eueuh ye kopi eueuh aduh aya cai herang euy alhamdulillah
ari cai herang teh ieu teh cai nu disebutna pang disebutna cai murah. Bios abdi ngaleueut bios. Selamat menyaksikan. Ah. Mumpung masih ditempokeun nginum deui. Lanjutkeun. Iya. Ujang mah saksian ku hidup ieu kasep. Jig siah maneh bisa balik ayeuna keneh milu jeung inung bapa maneh. Bahkan tatangga ge milu ngajemput. Hai. Oh, untuk itu merenya mama teh. Bu, aya syarat di mama bangkalan kasep. Jig heula senaku maneh ieu cai asaan heula. Lamun karasa amis, alhamdulillah diwidian jig maneh bisa balik ngilu jeung inung bapak. Tapi wayahna sia lamun ieu cai karasana pangset, montong sia kapikiran hayang balik ku aing ayeuna keneh sia dipencit bari mama bangkalan ngaluarkeun bedong. Sok atuh sana nginum. Nginum. Cai herang keneh eueuh kopi ieu. Teu ngadenge kitu panitia. Bismillahirrahmanirrahim. Kumaha seuna Ujang karasana eta cai da cai herang mama lain cai kopi eueuh rasa-rasana acan. Kumaha seuna Jang karasana pangset mama alah sia. Bosan hirup sia teh. Lamun karasana amis jig sia bisa balik, tapi lamun karasana pangset montong hayang balik ayeuna keneh ku aing cenah dipencit. Inum sakali deui bisi tadi masalah. Diinum deui eta caina anger cai herang anger cai. Aduh. Kopi atuh kopi. Bismillah. Nah melongkan jika nuhayang. Lanjutkeun. Lanjut. Kumaha seuna Jang anu kadua kalina eta rasana cai? Da lain cai kopi imah cai herang. Anger we. Kumaha eta Cek Ujang sobari? Pak. Pak. Naon seuna Jang jeung ku Pak Bapak sia ngajawab teh sing bener? Bangset mama. Dipasat eta bedog ku mama bangkalan. Geus sia nu terakhir. Ayeuna sia nu katilu kalina, sok inum eta cai. Lamun karasana ayeuna jadi amis jig sia bisa balik, tapi lamun karasana pangset dipencit sia ayeuna keneh ku aing. Eta cai teu dileueut ku mama sobari nuju alitna, rek diinum kumaha da anger cai her. Da anger. Eta mama sobari nuju alit nuju anom keneh teu ngaleueut deui eta cai ngagabruk ka mama bangkalan sayuna Khalil bari nyodorkeun mastakana. Mama mangga sadaya daya beuheung teuteukeun tigoro-gorokeun abdi rido kumaha mama. Mama bangkalan Pak ngalungkeun bedogna ngagabruk ka Ujang sobari bari ngusapan mastakana. Ujang sia tah nepikeun ilmu agama teh kudu kitu cu. Lamun amis tepikeun amis, lamun pangset tepikeun pangset, lamun pahit tepikeun pahit, sanajan balai dina beuheung tong wani-wani sia ngarubah eta teh pangset tapi ku sia dirubah jadi amis padahal eta teh pangset. Tepuk tangan atuh. Ieu teh sarare kitu. Tong wani-wani sia ngarubah ajaran. Sanajan balai beuheung tah aya bedong, lamun pahit mah pahit tepikeun, lamun pangset tepikeun pangset, tong dirubah jadi amis pedah aya bedong dina beuheung.
Jing si aing rido sur mamak bangkalan. Balik ayeuna maneh jeung inung jeung bapa. Bral. Punten-punten pak. Ieu teh judulna supaya boga budak anu sol. Supaya gaduh murang kalih anu soleh. Hiji entong jauh ti ajengan ustad ulama jeung kiai. Makana budak pasantren. Kitu tapinuhan masjid. Pinuhan madrasah. Jajakkeun titipkeun ka ajengan jeung ulama sangkan utuk jeung dadana pinuh ku ilmu agama meh bisa berakhlak kumaha atuh mama bangkalan saatosna uih ka Kuningan da can pernah diajarkeun alif-alifan can pernah ngaji kitab salamar-lamar acan kumaha mama bangkalan di Kuningan kalaka tetep ngangon dom makana disebut mama ciwedus gitu tah kumaha caritana tepikeun ka terkenal boga murid di Sanusantara bahkan bisa nyepakeun opat wali di Tatar Sunda saha muridna mama sobari mama ciwedus kahiji mama keresek Garut terkenal mama keresek Garut pula pala putrana lungsuran bahkan murid-muridna terkenal minuhan Jawa Barat bahkan tepikeun ka Jawa murid mama sobari anu kadua ngajadikeun ulama anu kacinda terkenalna mama itu tuh ayah Banjar mama Banjar mama Kudang Tasik mama Cimangu Tasik jadi ayah opat ieu ulama na sadayana ngaos ka mama Ciwedus anu can pernah ngaji alif-alifan acan can pernah ngaji salamar-lamar acan kitab tapi bisa nyiptakeun wali bahkan ulama anu terkenal di Nusantara barokahna khidmat kadu jadi guru makana kade entong jauh ti ajeng butuh kaajengan butuh lamun tengah peuting aya anu kasurupan saha nu diteangan aya anu koceak dengek ngajuru ka saha kaajengan kaajengan daek lamun anu ngajuru mung-mung teuing jo ngadangkap eta Pak Ustaz Sugan teh dititah tahlil kalakah dititah jadi bapak paraji kersa Pak Ustaz hayang seunah tong kabidaan ayeuna mah tah kitu makana ieu siah kade pedahnya ah kanu jadi budak teu dititah ngaji teu dititah pasantren teu dititipkeun ka kiai ka ulama ustad jeung ajengan pedahnya ah doraka siah cilaka saumur-umur naon sababna ieu lamun teu ngarti ilmu agama teu boga akhlak wajar lamun kakolot wani ngalawan kan ayeuna mah lain punten lain permisi eta bapana keur udud keur kieu dilawang jeung ngaliwat anakna pa hayang udud set disabet eta keur dikenyot aya nu kitu aya mana budakna mana astagfirullahaladzim eta teh teu di pasantren kitu teu dititah ngaos wayan abringkeun ka pasantren abringkeun ka masjid abringkeun ka pasantren abringkeun ka masjid abringkeun ka madrasah pinter alhamdulillah Pak Awi sawer eta budak jauh ti Banjaran ka dieu alhamdulillah ye hanas kurang dipikanya ah tapi di akhirat kalakang ngajejek inung bapana cenah diasupkeun kana neraka naudu bil padahal yeuh biayana oge teu weleh tuh duit deui nya komo keur ngajuruna mah nyeri henteu bu cik sing kompak eta pas ngababarkeun ngajuru brol nyeri henteu mudah-mudahan ibu sadayana dihampura tos ngawadul nyeri henteu ah bohong ongkoh nyeri tapi borojol deui berakit-rakit ke hulu berenang ke tepian bersakit-sakit saat ngajuru
Lalu setelah 40 hari kemudian kalakah nawaran, bapak naon mak tos 40 hari ayah nuk itu ayah ongkoh tadi ngajuru sana nyeri. Oh saya pin domi. Oh berarti di cirianku indomi ya maya. Jadi bade ya nitipkan murang kali dididik agama bade. Alhamdulillah. Atuh mudah-mudahan urang sadayana sakedap deui bade dihibur ku cepot tah. Mang cepot. Euy. Tah cepot. Sare keneh kitu mang cepot. Waduh. Eta bujurna katingali. Diikat keneh. Siap siap siap. Berarti cepot encan beres tong waka aruih lamun uih dipayun tasya kabeh iya dibuntel dosa anak kumala ikat bakal dialungkan. Nah siap siap sadayana dugikan kaberes siap tapi arek ngadong ahela urang sadayana nya angkat panangan sadayana mudah-mudahan sauih nati dia urang sing barokah amin. Caroge atuh si bapak-bapak yeuh anu pagawean musep jeung gapres sing salaladar amin. Nya. Duh aing mah sugan teh ti dieu eueuh nu tukang musep. Eta tepikeun katarik nyebut Aminah, Bu sok musep wae si bapak osok. Sok gaple. Astagfirullahaladzim. Iya si adi. Hoyong dibere elmuna supaya tobat jeung sadar hoyong. Ningal ka dieu sadayana. Heuy. Ningal ka dieu sadayana. Hiji carana supaya tobat jeung eureun musuh. Apal ku kumul teu ibu uninga ku kumul. Eta lamun dialungkeun geuning Pa Haji Oiseng anu ditinggal naon? Sep set set. Dipecatkeun kitu leres. Tah pake ilmu ku kumul ibu ngacenteng hareupeun panto. Nyung si bapa bari mangul eta ngagiwing naon jeung ibu langsung kieu eta cepak oi pamajikan aing kasurupan naon dicabak tarangna emak cageur kukumul pa kukum arek dilaksanakeun arek hah bade moal. Capes ya. Ti ayeuna latihan uih ngaos ti dieu leumpangna dirubah. Siap. Siap, siap. Anu kadua supaya cager eureun gapreh hoyong hoyong supaya areureun gapreh hoyong. Cung anu hoyong cenah areureun gapreh caroge hoyong. Talian lato-lato salaki. Siap lato-lato salaki di talian siap. Nah, seuna cangegang salaki, seuna kikieuan, jiga kukumu lamun sada keneh can ditalian. Tah, mudah-mudahan angkat tangan sadayana. Murangkali urang sadayana sing soleh sareng soleha amin. Sing milik rejekina amin. Atuh sami kidalang ti dieu termasuk rombongan oge menang barokat amin. Sing gede kardusna. Tah gitu ibu atos tuang tak acan sarua itu tah tah atu ayah nama bisi uih tidie bisi ayah naon perkara anu matak ngarugikeun urang ngadoa tolak pala siap tolak pala tolak pala mah sanes kieu bu ngadoa na sarua jeng menta tolak pala mah kudu kieu angkat sadayana dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.